Jik. Jik. Naon, Pak? Ngeganggu wae ah, Acep kerpewe tuh tingali. Pamelikeun kopi jeung udud, Abah yeuh hararasum sungut. Dia duitna. Ye. Eta beli kopi hiji udud 5000. Oh, nya. Jog. Bah, bah. Beli kopi jeung surutu. Yeuh. Yeuh, Jang. Tah, keur atuh. Tah, yeuh kopina. Sabaraan, Bah? 8000an, Jang. Sok ka dieukeun. Yeuh, suhuna, Jang. Nuhun, Bah. Heuh. Yuk kopina. Mana langsung lah. Yuk. Nah, cuma lewe langsung lah. Tadi kan wing mere duit 10.000. Hari ini langsung lah jadi 32.000. Mana mah tebalik. Balikin deh pemali. Lah bah itu mah ada lain salah orang nggak spesial rezeki lah. Ulah kitu pemali balikeun. Eta mah ada lain hak orang ceteh hak batur pemali ulah ada hak batur. Baiklah, ku abah ayeuna dibalikeun. Duh, oi. Parah nih. Bebar ya duit mendidikkan gue. Ini pesakan gue ingin pakai jajan lah. Tenang, tenang. Ah, goblok, oke aki bawa tanah teh. Hari ke aing mama tanah, hari kemana yang nakal rek di lebok. Apa cita, apa cita, cita.